Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, dina danget ieu simkuring baris medar salah sahiji majalah Sunda anu masih kasohor jeung ngabogaan peran dina ngamumule sastra jeung budaya Sunda, nyaeta majalah Mangle. Kecep Mangle hartosna ranggeyan kembang atanapi karangan kembang anu sok dipake dina hiasan sanggul atau keris dina acara nikahan. Di antara media basa Sunda anu diterbitkeun pasca kamardekaan, majalah Mangle masih hirup nepi ka kiwari. Majalah ieu mimiti diterbitkeun ping 21 Oktober tahun 1857 di Bogor. Nanging nembe diedarkeun ka masyarakatna ping 21 November tahun 1857. Sakumaha pers Sunda anu liana, majalah Mangle mimiti diadegeunana ku sababaraha inohong budaya Sunda anu boga kareueus jeung rasa paduli kana sastra jeung budaya Sunda. Di antawisna Uton Mukhtar, Rohamina Sudarmika, Saleh Dana Sasmita, Wahyu Wibisana, Sukanda Kartasasmita, Ali Basyah Kartapranata, jeung Abdullah Romli. Dina majalah Mangle eusina aya 2 genre, nu kahiji fiksi sareng nu kadua nyaeta non-fiksi. Rubrik tetep majalah Mangle anu favorit di masyarakat di antawisna warta, laporan, katumbiri, barakatak, lawang saketeng, tamu, munara cahya, kolom, sajak, carita pondok, carita nyambung, carita misteri, lempa-lempi lempong, nyusur galur, jeung sajabana. Di Bogor baratama mungkinna bulanan majalah itu ya. Majalah bulanan terus mungkin 2 mingguan tadi Bogor pindah ke Bandung ya itu kayaknya mingguan menurut mikirnya mah bulanan di sini ya di sini baratama hiburan majalah deket-deket karena majalah carita ya. Seperti fiksi dulu mah tapi ada mah campur aya fiksi aya berita nyata mah fanok nama naon deui upami ieu kan ya majalah Mangle teh janten salah sahiji majalah anu masih eksis gitu ya. Masa majalah Sunda anu masih eksis nah kumaha kitu nya carana majalah Mangle ieu teh tetap eksis dina ngamumule bahasa Sunda gitu di zaman kiwari. Karena ada penduduk ya penduduk Jawa Barat teh seueurnya. Terus lamun penduduk Jawa Barat loba ada orang Sunda oge lain di Jawa Barat mah kan. Banten ge kaasup nya lolobana di Banten ge provinsi Banten itu lolobana orang Sunda. Provinsi Banten. Terus sebagian Jawa Tengah atau Brebes atau ge loba orang Sunda di dinya. Kurang lebih ada 8 kecamatan. Lain-lain artinya orang Sunda kadar itu, tapi eta secara administratif lemur anu barata orang Sunda teh kabawa ka Jawa Tengah secara administratif. Tapi kan ada secara budaya mah anger. Da barudak di ditu ge najan di wilayahna Jawa Tengah anger dari tanah bahasa Sunda barudak tahu. Di sekolah ge aya pengajaran bahasa Sunda. Nah, ulantaran loba pendudukna nya di Jawa Barat oge kan lebih di sekolah 50 juta nya lebih ditinggalah datang. Jadi lamun ngan saukur menghidupkan satu majalah
itu ya mau setting lah setting kaji eta kaji merenah anu jadi lantaran mangwe eksis kene lantaran loba kene urang Sunda anu make bahasa Sunda jadi masih aya hanya loba kene anu resepeun karena bacaan bahasa Sunda eta kulantaran loba teh ada kaduana dia biasana masing-masing etnis di Sunda mah disebut saler masing-masing saler bangsa teh ngabogaan kareueus karena basana karena budayana bangga gitu. Pasti lamun urang Sunda reueus bangga karena kasundaan. Nah jangan teu kabeh dinya tapi loba keneh anu reueus karena basana karena budayana. Ya sami batur oge seperti Padang, Batak, Jawa itu seueur anu masih kene reueus karena budaya aranjeunna. Lantaran itu eta teh jadi salah sahiji kekuatan dina medalkeun majalah bahasa Sunda mangga. Terus anu katilu jadi kaji anu dina jumlahna nya anu kadua mah loba kana anu dikareus karena bahasa jeung budayana. Lantaran najan loba oge lamun teu lawan reus mah eta moal aya angger we bareuna. Loba tapi henteu peduli kabeh gitu kan. Kayak maka beneran teu loba terus aya keneh jeung loba kana nu reus. Anu katilu ari di Jawa Barat mah aya peraturan daerah ya. Peraturan daerah nomor 14 tahun 2014 begitu. Tinggal din terus diperbaharui tinggal disebut lah jatuhnya peraturan daerah peraturan daerah yang bertalian dengan bahasa sastra dan aksara Sunda itu bisa dilihat di web lah tahun nama di nomornya usina nyata ada ngaran-ngaran perda kan itu harus diterapkan ya. Harus diterapkan di Jawa Barat jadi sekolah-sekolah, lembaga-lembaga itu kudu make ya, kudu make bahasa Sunda, make ya. Lamun aya kudu aya aksara Sundana gitu. Bahasa aksara di sastra. Teh di sekolah diajarkeun jadinya ya. Jadi semacam aya kewajiban dalam tanda petik lantaran pemerintah geus ngaluarkeun peraturan atau apa kebijakan seperti itu. Hal-hal anu seperti itu jadi kekuatan untuk orang Sunda dina mendalkeun atau nerbitkeun majalah seperti mangga ini. Kan tadi pas ya dijelaskan tahu ya pami tantangannya gitunya di zaman modern ini. Ya, tantangan setiap yang berusaha nya tantangan. Ari media cetak itu tantanganana sami lah media cetak mah tantangan teh media digital sareng media elektroniknya ya seperti televisi itu kan seperti media online daring ya disebut online media daring itu jantan tantangan kanggo media-media cetak. Sok sanajan seueur tantanganna di zaman kiwari, majalah Mangle tetep eksis jeung mertahankeun versi cetakna. Tah sakitu anu kapihatur, mugia urang langkung sumanget dina raraga ngamumule sastra jeung budaya Sunda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.